Dipikir karena sedang nguyu lah, dipikir karena sedang nguyu sok asakannya nyarian garing amang, sok asakannya nyarian. Ak kocek ayak kena celana Pak RT Tasir pemberi gamelan gawi dipirik rupin agan di topeng pencu bah saya abdi di jamat tangan saya abdi di jamat tangan nganggo nadi kaki saya abdi ngarencangan kan ulah di sapirakeun PRT amin anu bageur nganu leudi sapirakeun salam kana jeung bapak ukur nambihan aga ewum numantak jadi bang balu wah seteruk juga pemina bager pas orang itu dilana tuang ketambah bingung hati kering munalayu punya. Hey, sakapa masuk mikiran. Hayang gaduh elmu ngapung, hayang gaduh elmu ngapung. Geus tangat tu bakal benang di tadani mega luhur. Di tadani mega luhur. Dipisono tenembongan pamenan bager dipideudeuh jauhan teu asih kawan tah iki deui nu kiamona sorangan kieu rasa nu kagem ayeuna mah di bolong batin nyeri kana pikir eueuh mikaheman sanes tadi ikut diri tabrakeun keheman monsanis dan di kecimana diri geningan amat
modar mulak arek kanjeng kaci mati iri. Wah kasabinya lu pandang kok gara diri kasabinya lu mun ada kok gara diri mun pandang tong gara diri ah gitu dipacok buset melekok Deleket wah lah dadap cakri ngadina gawir ngejejer pantai-antai nah deleket buset pengen melekok wae abis tegana pikir gara-gara repat tuh urai deleket ya bro pecat tengah saya bola bet niwa ibu gara-gara repat urai ini deleket bos jadi deleket dari gil daun aja tinggi benokku sayang maaf adil ku keresan widing aturaka hayang makhluk hayang aturaka hayang makhluk ah sahah iya eket nayak kena gede kenaikan aku di pecah tudai kembang Pak Laris pecah tudai kembang tak Pak Laris ini emang buluk lamon daik masih lapan tak rasa kehalangan ular rasa kehangat oh, tengok ini kena hanya gendang aduh lamun ada yang masih ngepakteng ular rasa kehalangan gendangan ulah sok mit yang nang bintang ulah rada ditit ge nya mah ulah sok mit nang bintang diri kamar pudan meaga abdi nina abdi nina kasaurang sok kikis aya nu bogeh